background dideskripsikan teh putih sumber paguyuban komunitas kebudayaan Indonesia diakses tanggal 27 Agustus 2015. Kaulinan barudak background. Background atau background eta kaulinan barudak awewe. Parabot anu digunakeunana baluti atawa background jeung sawatara tuwuh. Biasana dilakukeun di jero rumah atawa di teras. Aturan mainna kudu aya tuwuh jeung bal backgroundna. Anu bahanna tina karet rata-rata dipaenkeun kuduaan nepi ka sababaraha urang. Mumaraena andeprok dina tehel anu bersih nguring siga samodel lingkaran. Mimiti 40 biji-biji bari dialungkeun balna ngacleng sakali teh lamun 2 kali atawa leuwih mah disebutna lasut. Hayu urang main background ayeuna. Ayo barudak urang main background. Ya, lamun lasut, mah begitu ya. Ya, lasut. Main. Ya, tak kalau ke.